Para mitra sadaya di waktos ka waktos atau tekaraos waktos nyerelek. Ayuna dongeng enteng balik di Nusa Kambangan Karangan Kiliksa urang lajeng kendei. Nincak bagian ke-58. Kasugri kaum dangu di mana welingina atur nuhun kasadayana. Mugi-mugi urang salamina ieu ginanjar ka wilujengan. Salamina kaing panang tayungan ti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Atuh perkawis dongeng enteng insyaallah dipertahankeun para mitra sadinten dua kali upload dipertahankeun. Sok sanos bari saksi sek bekru na Mang Jaya Official kedah nyayagikeun para mitra sadaya ieu para wargi bahan-bahanna tanapi da kedah aya bahanna para mitra teu kitu wae nu aya teh mangrupi kaset para mitra kaset kedah dialihkeun kana digital karena bahan anu tiasa diangkat ka YouTube kitu di antawisna nya para mitra jeneng ieu teras jalan. Mendak kaset nu rusak, mendak itu nu aya kaset nu macet, sering saja bina. Itu ya para mitra. Iya para mitra. Alah, dilugikeun we ku Mang Jaya mah dapurna Mang Jaya Official. Kitu nya. Mangga hatur nuhun. Namung sok sanos kitu alhamdulillah. Atuh tiasa diakalan sakudak sakedi kalan-kalan ayo nurada kirang rawas di dalam kinana hapunten anu kasuhun mangga urang teraskeun balik di Nusa Kambangan Karangan Kiliksa dina bagian ka 59. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca badhe neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung juduna balik di Nusa Kambangan. Atuh para wargi sadaya, ye dongeng karangan Kileuksa ayeuna nincak bagian ke-59. Mangga nyangakeun ka sugri kaum dangu mugi katampi kalayan kabingahan. Para mitra anu mulia, sileunyai harita bari nangtung, terus ngadeukeutan hiji lomari, terus nyokotana roti, jeung kue sejen sarta harita keneh ninyuh cikopi tina termos. Kaayaan di dinya tara aya nu kakurangan. Salilana sadia sagala aya bubuhan usaha tuluy-tuluyan, kana ngagarong, ngabega, nodong jeung kajahatan liana. Sanggeus sileunyai beres nyadiakeun dahareun, gek diuk dina korsi urut tadi. Kop nyokot rokok sabatang terus udud bangun nikmat pisan. Sok bari ngopi oi, ngada teu lapar teuing. Keju mah isukan we beurang ayeuna mah hoream ka dapur. Ka warung can baruka waya kieu mah, lumayan roti ge keur ganjel euy. Cek sileunyai bari neuteu. Nuhun atuh, kacari mah sagege duh. Biasa dina pangimpian tepung deui jeung cikopi ya, waas lah. Taun-taun teu mangih nu kieu, untung maneh sagala aya euy. Jawab berukala. Bari gap kana gelas regot nginum cikopi saeutik. Sakitu panas teh jiga nu teu karasaeun. Kop kana roti tuluy didahar meni cacamuilan kawas nu kokoro mangih mulun. Hehehe, asa tenang euy. Boga batur. Ka tukang-tukang meni keukeung euy rasana asa rek ngeusan euy dunya teh. Hese digawe we batur, sok loba kasieun jeung deui. Teu aya batur paku kumaha euy. Sileunyai nyarita deui. Malah terus milu ngadahar roti da karasa lapar maneh naoge. Ari rukala rada curinghak barang adenge caritaan si leunyai. Da disangkana mah aya si Agun. Lain di dieu na jeung saha sabenerna we? Ka mana si Agun? Pan baritu teh geus kabur di panjalananna teu balik deui ka dieu. Naon sababna maneh nyebutkeun ngaran sorangan? Ih, da bener sorangan atuh. Malah geus lila hirup sorangan dewek teh hampir bareng jeung aya bejana ngeunaan maneh. Harita teh basa maneh dibuang ka Nusa Kambangan dewek imang beja. Nyaeta si Agun, sabulan ti harita si Agun katema ku polisi. Malah meuh di bejana, sigana mah terus pae, cek sileunyai semu sedih. Lantaran tekung si patepung deui jeung sobatna nu ngaran si Agun, ari rukala colohok bengong ngopi na ngarandeg. Geus pae. Na bener teh teh euy? Oh. Sababari hirup keneh moal burung aya bejana atuh. Pan ieu mah lebang nepi ka ayeuna. Cempling, ewe naon-naon.
Rumah jaki si yakin pasti si Agud pae. Katemak tak nabas harita. Duh, khawatir oi di kepungku 50 jelema atuh. Cek sile nyai bari gogodeg. Manehna inget keneh basa di kepungku polisi sarta si Agud dekat tulungan nepi ka hanteun. Kitu karunya tuh oi. Mangeuning bageur manehna teh, tapi geun wae lah. Apan boga jadi ieu teh jadi boga warisan urang ieu. Ya imah jadi milik urang moal kagok ngicingan mun geus kieu. Rukala para mitra. Kalah kabungaheun ngadenge si Agud geus maot teh teu jiga sedih. Ya benar ku kitu teh mah tapi tetep wae euy mah tak sedih. Lantaran harita dewek teu bisa nulungan sabab ngabelaan awak sorangan geus kacida beuratna. Tapi geus lah ulah nyaritakeun si Agud. Geus sampurna manehna mah. Hayang dewek panasaran ye. Hayang nyaho kana lalakon maneh kumaha mimitina teh. Naon sababna maneh bisa dibuang kana usakamangan? Da boga dosa naon maneh teh tu? Sile nyai keukeuh hayang nyaho kana lalakon narukala. Nyaho urang caritakeun kabeh. Tapi sabar sakedeung, rek nyaho meakeun leci kopi lebar wising kabeh tiis. Temal rukala barigap kana gelas ci kopi tuluy diinum salsenaker. Sile nyai mah teu nyarita deui ngalepus we udud siga nu nikmat. Panoneuteup kana beungeut rukala nu kacida matak cuana. Lantaran beungeutna hideung jiga kaduru buuk ngararobing jiga juring. Kumis rogok janggut rabok estu matak sareukseuk pisan nenyona. Telila antarana rukala geus rengse meakeun ci kopi kop deui kana rokok. Kabeneran aya keneh sabatang deui samemeh nyarita nyeungeut heula rokona. Serbung haseupna ditiupkeun deui siga nu sugemanaker. Sok urang mimitian euy geus salseuna mah. Cek sileun nyai siga nu teu sabar. Panon molohok karukala nu keur udud. Kieu nyai. Dewek teh sabenerna geus bebas euy. Harita teh geus tereh beak ku kumaha teh dibanceui teh. Ngan sapoe deui kana waktu da bebas harita teh aya kasempetan pikeun kabur. Daya baturan nu bisa ngabobolkeun panto terus we milu bat ka batur dewek. Anja ka katewak deui euy mendingan sakarewak pisan. Tah harita nu ingetna oge geus 5 kali kabur dewek teh. Mun ditung mah basa bareng jeung maneh ge jigana mah leuwih ti 5 kali. Warna dewek dibuang ka nusa kambangan. Waduh sangsara euy. Patak soak euy lamun kurang-kurangna sabar mah. Tapi dewek teu ponok pangharepan. Unggal aya kasempetan sok kabur tapi gagal jeung gagal bae. Sababe hiji aki-aki nu ngaran si Jamil tah. Asalna ti daerah Banten. Di baturan puji jelma nu ngaran si Saha tadi. Oh si Gada ngaranna. Ngan eta teh manusia euy. Dikungsi kanyahuan asal muasalna teh si Badul teh. Hese pikeun diasak nyaritana. Malah jadi musuh kabuyutan euy. Ngan tetela manusana gagah. Dewek teu sanggup ngaragragkeunna teh euy ka maneh-maneh mah. Mun kurang-kurangna milik mah dewek geus kojor euy ku si Gana. Saterusna kieu, sakur anu aya di ditu kabeh geus apaleun ka dewek. Dimimiti para buangan nepi ka para sipir, kabeh geus wawuh. Tah saterusna deui dewek nyobaan kabur. Lobana 5 kali gagal euy. Nu kagenep kali hampir mau korban jiwa. Nganu katujuh kali dewek hasil ngabongkar panto kamar. Saterusna kabur make jalan laut. Dewek ngojay ka laut keur ngamu. Omak segede-gede imah. Mun kurang milik mah dewek wah bakal jadi caduk laut teh. Oh jadi caduk laut-laut kitu mulai laut hiu. Nganaya keneh milik dewek. Sabab di baturan kurakit dijieun tina kalapa garing. Sapeuting jebut dewek ngojay. Salilana dibuntang banting ku omak. Kayaan dewek aya di antara pahih jeung hirup we. Tapi dasar keur mujur. Kira wanci meletek sarangenge, dewek nepi ka sisi basisir. Harita dewek kacida pisan bungana. Lantaran geus hasil kabur ti nusa kambangan kalayan salamet. Rukala ngarandeg heula nyaritana kop kana gelas cinte. Regot nginum saseubeuhna terus ngenyot deui rokok serbung haseupna ditiupkeun ka luhur. Waduh hebat euy kalakuan teh euy. Tapi dewek ngarasa kaget euy, di mana maneh boga duit keur ongkos? Jeung di ti mana meunang papakean halus, da meuli atawa maling? Cing sakalian caritakeun. Ngarah dewek ngarti we babakuna mah. Sarta lamun dina hiji waktu sasar ka nusa kambangan, dewek bisa nurutan maneh. Jeung di iraha maneh kabur teh, peuting nu mana maneh ngojay di laut teh? Cek sile nyai bangun teh sabar panon molohok karukala nu keur ulun keneh. Kieu euy. Dewek teh bingung tadina mah lantaran papakean teh rarawing jeung beda tinu sejen. Tapi ku papakean atuh buian atuh di ditu mah beda diing di dieu. Ngan untung dewek manggih manusa nulin ka sisi laut. Sigana mah tukang ngagambar euy. Lantaran dintantasna loba alat-alat nu sok dipake ngagambar. Aya nincet, koas jeung sajabana. Teteh jalma ditakol huluna nepi ka ngagoler. Ting modar ting henteu.
Tetapi yakin ke nu penting malah. Ayakeneh ke sesana gitu. Nu penting mah baju na direbut ku dewek sarta kabeneran aya duit na mani loba. Dari kaburna penting kamari. Poe kamari isuk-isuk aya di sisi basisir. Poe kamari pas sore aya di sisi jalan penting ieu aya di dieu. Itu riwayat singkat mah euy. Lamun dicaritakeun kabeh wah loba pisan lalakon ditu teh euy. Rukala mungkas caritaanana. Sila Nyai meni unggut-unggutan manehna ngarasa reueus boga babaturan nu loba pangalaman. Lantaran manehna mah teu aya kamajuan, tibareto anger kitu bae. Ngan aya kaistimewaanana sila Nyai hese katewa kudu wajib. Ngan sakali basa kabur babarengan jeung Rukala tea ti harita can kungsi katewak deui. Tapi kun wajib terus-terusan diincer dijieun buronan utama lantaran ngaran sila Nyai geus kanyahoan ku sarerehan. Waduh, hebat deh. Alus atuh kitu mah dewek ngarasa reus boga sobat nu loba kawani euy. Jeung loba kabisa, muga-muga we singa jadikeun pangalaman hade pikeun urang. Ayeuna dewek kacida bungahna euy, sabab sajabat ti bisa riung mumpulung deui jeung sia. Urang bisa silih belaan, silih bantu, jeung bisa silih tulungan dina aya kajadian bahaya. Urang bakal bisa deui babarengan kawas ulasan taun kaliwat. Waas euy ares ingat kana kajadian di lemur. Di lemur moyan basa maneh katewa ku si Saruni. Dewek jadi buronan, sok amek ingat ka ditu kala. Keuheul aing ka si Saruni euy. Cek sileunya ieu bari ngacungkeun peureupna. Manehna moal poho kanu jadi guruna nu geus ngahalangan kana sagala pamaksudanana. Sarua atuh bener dewek ge. Malah sabenerna mah kieu pangna dewek ngahaja kabur teh bakat ku kemes jeung ceceum ka musuh-musuh dewek. Apaan moal ti berasare lamun musuh-musuh urang can kalojor mah euy. Malah mah musuh dewek teh lain si lainnya lain hiji nyai. Tapi nu pentingna pisan mah aya tilu. Musuh dewek teh kahiji si Saruni, kadua si Indra, katilu si Wihara. Lamun itulian tiluan can kajor-kojor dewek can wakati berasare. Sababna pangna balik dewek tinu sakabangan, dewek hayang muadaran heula eta. Hayang dugina hate, hayang lunas utang lantaran gara-gara si Indra urang bisa kieu. Sarta gara-gara si Wihara dewek bisa kana sakabangan. Numatak rek dihilakeun si Wihara. Kakitu maksud dewek teh nyai. Rukala kacida ambekna ka Aki Saruni jeung ka Bah Wihara, katut ka Indra. Barang ngadenge caritaan Rukala kitu sileu nyai meni curingha. Manehna rada reuwas ngadengena, pok nanya bari kerum. Ge. Na kumaha maksud maneh teh atuh? Nah, sababaliu teuing naon sababna maneh nyebut-nyebut ngaran Bah Wihara? Yang dinaon tujuan maneh nu sabenerna kabur ti Nusa Kambangan teh? Rek ngabebaskeun diri atawa rek maleskeun diri? Dah. Kumaha? Ari maneh nyai? Tangtu we kabeh bener. Kabur ti Nusa Kambangan ka hiji hayang bebas tiga sasari, kadua hayang ngulangkeun ka nyeri. Ka hiji ka si Wihara, kadua ka si Indra, katilu ka si Saruni. Malah mah teu cukup kitu, lamun aya milik hayang ngodaran siganda. Ari sabab aya niat kitu. Maneh kudu inget kana kajadian nu geus kaliwat. Dewek teh pangna bisa katewa kudu wajib teh gara-gara si Indra. Terus diperiksa di desa jeung di kacamatan. Sarua diberatkeun ku si Indra, ditambah deui ku si Wihara. Teu bisa ampun dewek teh najan bisa mungkir seribu kali ge. Tetep dewek ditibanan hukuman, nu saterusna kudu nanangan sangsara walasan taun dilana. Apan eta teh lamun lain gara-gara si Wihara jeung si Indra mah? Moal euy nu matak najan kudu ngojayan sagara kidul ge, dewek tega ngorbankeun nyawa. Bikin ngahonta cita-cita. Dewek teh kajenting modar di laut euy mun teu laksana modaran musuh-musuh nu tadi. Da ayeuna dewek laksana nepi ka dieu. Tutangtu we moal dipiceun ieu kesempatan ek dipake ngaberesan nu tilu jelema. Nu kurang ajar teh. Ari geus laksana modaran nu tiluan melah. Najan dibuang deui ka Nusa Kambangan kitu panasaran. Kitu maksud dewek teh euy. Ceuk Rukala Paramitra. Bangun anu gemes naker nyarita tandas jeung semu keras. Oh, jadi kitu bener euy. Kaharti mun kitu mah lantaran dewek ke sarua ceceum ka tilu jelema teh. Ngan ari dewek anu pangkeula teh ka si Indra jeung si Saruni, sabab basa dewek katewak, pan si Indra nu newakna meni nyeri hate euy. Ayeuna mah sileun nyai kahudang deui amakna da nyatu bareto mah. Manehna kusi dicangkala ku si Indra. Para mitra anu mulia basa babarengan jeung sersan Banate. Tahu gitu syukur weh sapamadegan mah jeung dewek. Dewek moal kagok asong euy dina ngajalankeunana. Tapi kumaha bejana si Indra? Geus aya laratan atawa acan? Pan manehna teh aya di dieu lain, pira aku teu bangi beja.
Kumade nu sejen si Wihara jeung si Saruni? Wah, labang euy. Awah pisan bejana kabeh kitu kadenge deui komo ai si Saruni mah jeung si Wihara. Daya di kampung moal katalingakeun sedeng si Indra ge geus pugu aya di Bandung teu aya pisan bejana. Teuing ka mana ta dewek teh nyaho euy. Jeung teuing kumaha kaayaanana. Malah hari ngadoa mah bunga peuting dewek teh. Hayang tepung jeung si Indra rek dibabu kulunan pika bejada euy. Cek si Leunyai bangun gemes. Padahal mah para mitra samemeh datang rukala manehna teh tara inget ka Indra lantaran geus lila pisan tara inget ayeuna asa kapanasan deui. Rukala harita nyarita deui. Wah, keun wae lah can aya laratan mah. Kieu moal burung kapang ya tuh, nganari diancam mah tetep kudu euy, ulah diantep anu sakitu mah euy. Bisi ngeunaheun babakuna mah, urang podarane kuduaan. Anu rek sorangan mah si Wihara euy, bicaca gawak nu ku dewek, ceuk Rukala. Bari ngenyot deui ududna jep sakedapan mah jempe. Duanana teh aya nu nyarita kawas nu beak piomongin sedang di luar harita teh geus ampir berai-berayan. Malah sora mobil geus kadenge rame ti kajauhan. Horeng geus caang harita teh. Ngan ku si Leunyai jeung Rukala mah can karasaeun jarong John Wediuk bangun tumaninah naker. Sanggeus rada lila pok si Leunyai nyarita deui. Hayana maksud mana rek kumaha euy kala? Nah geus boga nu direncanakeun eta wacan. Kudu puguh euy, ngaratarap ti dina ngajalakeunana. Ulah miceunan waktu teu puguh. Oguh we geus asak mah, sri pikiran ti ditu keneh euy. Sieu rencana dewek, ayeuna dewek rek cicing heula di dieu. Lilana kira-kira saminggu atau setengah bulan. Bari ngadawan waktu, dewek rek ngatur siasat nu hade pikeun modaran si Wihara. Saterusna lamun geus mangga akal dewek rek kalemur moyan. Rek nalungti kaayaan si Wihara, mun geus beres dina hiji waktu dewek rek init deui pikeun ngala nyawa si Wihara. Talamun geus hasil rek sakalian we usaha ngararad harta bana nu gede hargana. Ngan salila dewek cicing di dieu, wayahna paraban heula nyai. Sabab dewek teh teu aya deui nu bisa dipake panyalindungan kajaba ti maneh sorangan. Tah kitu rencana dewek, kumaha ka artinya? Ceuk Rukala daria pisan. Wah, can arti euy. Ari urusanna atuh da. Teu kudu jadi pikiran da geus lain sakali atau kikituan teh, boro-boro dipenta. Sanajan teu ge geus jadi kewajiban dewek. Ngan ulah salempang dina hal dahar euy, malah papakean loba ngan dina eta euy. Dina cicing setengah bulan naon maksud maneh? Nah naonan micin waktu tepungku balin oge jeng tibatan cicing mah tu meningge urang usaha we liar nyangan rejeki jeng piwakilin hirup tak itu ceng pikiran dewek mah nataya gunana ari cicing we mah meren mulai hartina cek silenya ibarin itu manehna bener-bener can ngarti kana maksud Rukala. Ih lain micinan waktu tepungku oi tapi dewek teh hayang mupus heula tapak di nusa kembangan benget ngarah rada caang meusat ulam iyalah karang teuing jiga tunggul kaduruk atuh buuk rek dipotong sing beres awak rek dimandian heula unggal poe ngarah beda bersih kumis rek diurus janggut rek dipiara sina pantes ngarah teu disangka jelema sesa koro atuh euy da kitu maksud dewek teh rumatak teu kudu kaget da aya maka aya maksudna dewek ge da bieu perlu mah liar tang tu bakal liar ngannya paling bisa peuting gitu hayu ari lain-lain beurang mah Rukala nerangkeun maksudna. Si Leunyai ungut-ungutan ngarti kana caritaan Rukala pok nyarita deui. Oh, kaarti kitu mah euy. Malah mah isukan ge urang ngamimitian ngomean awak. Buuk maneh rek dicukuran ku dewek. Janggut jeung kumis urang kurun, daki ruruan ku batu unggal mandi kudu dikasai ku daun heuri. Ngarada bodas. Mun geus alus urang liar ka kota urang nyari rejeki. Teu kudu setengah bulan ngarubah kulit mah lima poe beres euy. Heulah. Geus lah. Tunggu dewek ya, hayang sare di kamar ya. Menegis asalier ya, rek sare hula dewek ya. Cek Rukala bari jung nangtung terus ngalahanan bajun bu kesang. Ari silenya ipok nyarita. Bekwai rek es mah. Kemun kejo gesasak diudangkan bu dewek. Udang dahar nungena hitung-hitung curak-curak ke. Salamatan ngahormat tungka karamulang tidur sakamangan. Nah mana mau es gitu? Rukala nanya mau hilakam memesare teh. Wah, geus beuh dewek mah. Jeung geapan geus beurang ieu teh tu miliki geus carang. Beg wae sing tibra ulah salembang. Moal naon-naon di dieu mah dijamin aman, moal aya gangguan euy. Cek si Leunyai terus ngaleos kacai. Nya bener ah.
Salah cerita deh. Rukala ngomong sorangan sup ka kamar goledag ngagoler dina kasur nu empuk. Tetela nikmat karasana Rukala meni peureum bakat ku sugema. Akhirna kerek-kerek sare tibra siga pisan awahing ku tunduk. Jeungeunah pipikiran teu loba kasieun jeung kahariwang. Kaayaan di kota Bandung geus hirup deui, kendaraan balawiri, mobil jeung nu sejena meni ngaleut. Ngantai di jalan Pasuliwer matak lieur, panon poe geus luhur panasna geus mimiti karasa. Tapi kaayaan di kota teu kaganggu ku panasna poe, tetepé jiga biasana, sedengkeun sileunyai harita geus beres masak. Geus beres nyadiakeun sangu jeung deungeuna keur nyadiakeun Rukala. Manehna kacida salsena harita teh ngabaheuhay we dina korsi bari udun. Beres eneh weh aing. Si Rukala geus balik ti nusa kambangan. Baheula mah aing bingung lantaran geus teu boga babaturan. Da puguh si Agud kalah kapinagi jeung ajal. Ayeuna betatang si Rukala beres lah. Beres kabina-bina. Lamun kieu bisa ngajalankeun di pagawean kalain lancar. Nah suka diajak budha. Ngarah teu beakeun hakaneuna aing, teu beakeun bekel. Sileunya yang ngomong sorangan kituna teh bari ngulinkeun haseup rokok. Diukna bangun tumaninah naker lila kituna teh kaayaan di dinya jempe bae. Tenang siga teu aya nanaon sileunya geus dua poe teraliar. Harita teh para mitra lantaran boga keneh bekal rada cukup. Ngan ayeuna sanggeus kadatangan ku Rukala pangabutuh jadi namahan. Dan ngadaharna jadi duaan barang ingat kalinya. Sileunya mikir neangan akal pikeuna nyumponan pangabutuh manehna. Kulit tarang sileunya meni kerung. Nya bener kudu buru-buru usaha aing ye. Si Rukala rek dibawa usaha ku aing ngarah teu beakeun bakal. Aina geus beurang ye, geus meujeuhna si Rukala dihudangkeun. Ulah ngajakan dahar saterusna rek dicukuran buukna. Ngarah rada gaya seutik. Ulah sina juga bangsa teuing lah. Keur meukeur si Rukala garong atuh ulah katempo teuing. Geugeuna hayeuna. Jung sileunya nangtung terus asup ka kamar nu dipake sare ku Rukala. Gerok ngegerowok tarik. Kala, Rukala, hudang oi, seberang. Koreja Rukala hudang maneh natara hese mun digeuingkeun. Bubuhan geus biasa celis seukeut jeung rancingeus. Terus gigisik, beres gigisik, tuluy heuay meni calawak, pok ngomong bangun lulung. Naon oi? Nireuweus dewek kieu. Keur ngimpi buguh. Hudang oi, seberang. Tukeu jauh sasak, tinggal ngadahar oi, sok ngadahar oi. Ulah sare teuing bising hese rejeki. Cek sileunya beri kerus kaluar ti kamar. Gek diuk dina korsi urut tadi ari Rukala teu ngomong deui. Terus turun tina ranjang sarta harita keneh kacai rek mandi. Dina rengkak paripolahna siga nu mangpang beungpeung bubuhan geus taun-taun hirup. Teu weleh disengker ku paraturan. Sedeng harita meni bebas kabina-bina moal aya nu wani ngaharubiru. Moal aya nu wani ngaganggu. Malah mah mandi ge bari ngahariring sorana teu puguh kadengena. Siga bagong keur sesegor ngaharengan anjing, tapi ceuk rarasaan mamatak neunah cenah kana ceuli. Sileunya can wakaloba carita ngajentul we dina korsi, bari meakeun rokok nu tinggal saeutik. Manehna ge estu senang pisan. Teu loba nu dipikiran teu lila antara Rukala geus beres mandi, malah geus ganti baju sagala gek diuk dina korsi hareupeun sileunya. Kumaha terusna nyai? Naon heula euy dahar heula atawa ngobrol heula? Loba keneh perkara nu kudu dibadamikeun euy, debongan tadi kaburu ka pegat ku sare euy. Rukala mimiti muka carita panon neuteup ka sileun nyai nu keur ngabaheuhay. Wah, ulah wae kaloba pikiran. Urang dahar heula nu penting, tu dahareun geus ngabarak dina meja. Yu pindah diukna. Jung sileun nyai nangtung. Terus diukna pindah. Kana tempat dahar atuh Rukala ge para mitra teu talangke. Da memang geus lapar manehna og. Benaon deungeun nyai? Boga mata sapi atawa teu euy? Ceuk Rukala bari gek diuk dina korsi. Panon rarat-reret harita teh kana aya. Kana dahareun anu mayak dina meja, najan teu boga babuge, memang teu aya kakurang. Wah, ulah nanyakeun anu hese euy ulahkeun anu hese mah. Ulah nanyakeun anu hese maksud dewek teh euy. Hakana anu aya. Mata sapi macarain ngajua horea melina. Kulusah ulu kabeh di melina, oi. Jawab sileunya bari nyiuk sangu sacukil. Yeh, bodoh. Lainu gitu, dewek mah maksudnya ditanyakan deh telur mata sapi karesep dewek. Tapi kajen, ya, mah. Yewela, yeh.
Aduh, mahi ya gila, mau burung nimat dah hari ya. Cekru kalak barikop nyokot kulub nog. Sika nupoho kana sangu atu pok silenya ngomong. Dan tepanuju kana kalakuan rukala. Mau benernya tu nog ungkul masih oi. Make kejo atu ngerjadi daging. Jadi mau lama tak sehat kejo. Komo hari nog ungkul masih ya. Kuru jeng nog jeng kejo, sing bener sih oi. Aduh, lah. Kami jadi beresan ngerah bersih lah. Apaan barala ya, segala numpuk. Jawab rukala bari kerawung nyuk sangu sapiring mentung. Terus dahar menimali med masih. Masih keneh mamayu jika nanti kawas nutas tapasa tahun. Karena daharin menimas mak. Kawas anu kere gesiun beakin. Nempok itu para mitra. Silenya ingah las hatena dages bisa ngarasakin. Kumaha nyeri perihna dipanyarate. Komodei ieu mah di Nusa Kambangan. Anu kasohor kumaha beratna cicing di Nusa Kambangan. Para mitra anu mulia, geus kitu manudalah harjempe kadengingan sora nu nyape kungkul. Sakapeung diselang ku sora kurupuk nu digaras ditambah deui ku sora rukala nu teuram. Tapi daharna mah can eureun anu saterusna mah deungeun sangu beak kabeh. Bersih kasamal-samalna nu nyesangan sanguna wungkul, bubuhan meni pinuh saboboko. Geus sareubeuh dahar mah duanana parindah deui kana korsi di patengahan. Wah kene rokok itu nya euy. Deungeunah tas dahar teu udud euy meni asa teu sibeungeut euy. Rukala mimiti nyarita. Rujogotna lomari, sigana aya keneh sabungkus. Sileunyai nu nyuk kana lomari. Jung rukala nangtung terus nyokot rokok meni haget naker. Telila geus diuk tuluy muka bungkus rokok sarta harita kene dua nanating pelenyun udud semuni mah. Urang bari ngobrol dudna euy. Urang ngabada mikeun naon deui yeuh. Nu kudu dipigawe rek naon heula nu dipilampah yeuh. Ceuk rukala. Kieu euy. Oh iya buuk maneh dibabad ku dewek. Rek diberesan ngarah rada gaya seutik ulah ngarerwig jiga garong. Tah jadi garong ulah kacirita euy ngatuh euy komo dae mah di kota. Ulah disaruakeun jeung di gunung Pariuk atuh, maneh kudu gining, kudu keren. Ulah tanda-tanda si gagarong, sok sanajan bener ge garong kudu jiga jalma nu biasa we ngara aman. Namun geus beres eta penting ge maneh kudu ngamimitian deui ngapalkeun pagawean waheula. Lantaran bekel ipis euy, kudu buru-buru ditambah ye sabagi saminggu dewek teu usaha. Leuwih batur atuh, tak kitu sabenerna mah euy kala. Usaha. Nangis boga rencana naon maneh euy, nyai? Rukala kageteun sabenerna manehna teh rada hoream. Sabab hayangkeun hileureuh siga sing seubeuh pipikiran pabaliut keneh. Geus euy, geus aya rencana nu gede. Malah mah geus diperhitungkeun ti minggu kamari euy, tapi dewek can sanggup ngajalankeunana eta rencana. Sabab teu bisa dijalankeun ku sorangan atuh. Kudu kuduaan atawa tiluan. Tayeuna geus aya aye maneh kabeneran. Urang tangtu bakal hasil nu matak wayahna cape keneh euy urang usaha deui. Sabab kaperluan keur urang keneh keur urang keneh tak kitu rukala. Jawab si leunyai bari terus ngenyot deui rokona. Rukala ngahuleng sakeudeung mikiran caritaan baturna. Barang menggeus-geus manggih kaputusan pok nyarita. Ya teu naon atuh kitu ge asal ulah aya nu ngabahayakeun we. Lantaran dewek mah kaku keneh euy bisi matak cilaka ka sararea. Syukur aduh. Kenapa urusan keselamatan mah tuh tidak tanggung jawab dewek? Sebab segala rupa geus diperhitungkeun ku dewek. Maneh mah kari ngajalankeun parentah wungkul. Tayeuna mah. Hayu urang ngamimitian digawe. Maneh kudu ngarubah beungeut. Ceuk si leunyai nyarita daria. Renghap rukala narik napas panjang. Hayu tuh. Ngan sakitu jawaban rukala saterusna majung nangtung. Kitu deui si leunyai para mitra duanana pindah ka dapur. Kabeneran didinya rada lalega gek duanana dariuk dina jojodong. Kumaha nyukuranana euy? Mane bisa tuh teu nyai? Ceuk si rukala bari ngalaan bajuna. Terus ngusapan buuk kawas nu lebar rek dipotong. Da pugubuk geus lila tara dicukur sedengkeun si leunyai harita teh geus nyekelan gunting. Digireunana aya peso cukur nu seukeut nyeh si leunyai seuri pok ngajawab. Gampang, mane teu kudu salempang. Lantaran bareto mah dewek tukang cukur ngan hasilna tara pugu. Da ukur nyukuran sirah hawa dulur dewek langka rumayar euy ngan ukur nuhun. Lainna dewek rek nyukuran buuk maneh sok udang atuh tukang. Oh hehe. Sok atuh tapi ulah pondok teuing euy nya euy ngewa euy lamun di pondokan mah. Sok udang mimitian euy. Ceuk rukala para mitra.
Nukangan harita teh sileunyai maneh nages percaya kana pangabisa sileunyai. Atuh teu nyarita deui prak sileunyai nyukuran buuk rukala. Gaya nama teu eleh ku tukang cukur nu ahli. Ngan bae can boga taksiran nu pasti can bisa ngira-ngira potongan buuk. Atuh dina motongna teh loba nu salah kadang-kadang pondok sabeulah. Rukala jempe wae manehna teu baha mun sirahna digalar gilir ku sileunyai. Dengdek kakenca dengdek kakatuhu sakabeung tungkul sakabeung ajeg. Geus kumanya euy, geus beres can. Beres lah. Cing deungeul euy pantas dawan teu. Taksir kumana ya tula dera maneh boga sirah oge sorangan ta. Cek sileunyai bari seuri. Panoneuteup kana sirah rukala atuh ujung rukala nangtung. Terus nyokot eunteung barang breh teh telabukna dengdek. Kumaha teh nyai? Nu kenca luhur nu ka Tuhan apa euy? Getopi dengdek ye ulah kieu lah ngewa tuh sok potong dia tuh. Muka tuh panjang keneh ta sarua keun jeung kenca lah. Tepuguh ting maneh mamotong teh. Cek rukala bari ngusapan bu. Panon molohok kana kaca eunteung. Manya euy apan geus sarua cek dewek mah. Cing ligan, nya ada paritu ka manehna. Urang taksir ku dewek bener. Sok atuh sing bener atuh nempona. Udah ukur saliwat wae. Rukala nyang hareup ka sileunyai atuh menidang dak dengdek sileunyai teh. Naksir buuk rukala tete laluhur sabeulah alias panjang saware. Bener euy panjang sabeulah euy. Jingjet. Cing urang potong deui. Urang saruakeun nya mukenca. Cek sileunyai bari ngagilirkeun sirah rukala. Terus rukala malik deui nukangan sileunyai. Trak-trak sileunyai ngamimitian ngagunting buuk. Buukna mururuk ka handap. Si rukala ngahenen teu nyarita. Ngan leungeun masih keneh nyekelan ka anta eunteung. Teu lilapok sileunyai nyarita deui. Cing taksir euy rukala, saruan teu. Rukala teu ngajawab terus cengkat bari ngaca. Barang breh rukala kerung lantaran buukna masih keneh jangkung sabeulah. Ngan ayeuna mah para mitra sadaya. Jadi tibalik nu tadina panjang teuing jadi ponok teuing. Jadi motong loba teuing rukala meningarahuh narik napas panjang. Wah, loba teuing atuh motongna. Aina ponokan we lah. Nu katuhu, nu kenca jadi panjang ye anger we dengdek atuh nyai. Kumaha motong teh kira-kira tuh. Oh, na make kira-kira. Pasti make kira-kira mangantu bener meureun euy. Cincin balik deui, urang potong deui sabeulah. Nu panjangna ngarasa rua. Ngewa tuh jingjet mah. Siga topi dengdek euy. Cek sileunyai bari nyarenge. Oh, sok atuh. Kade ulah gagabah motong deui sing jingjet. Rukala nukangan ka sileunyai. Trek-trek buukna diguntingan para mitra ku sileunyai. Manehna rada reueuseun ayeuna mah lantaran pagawean teu bener. Tapi teu loba carita terus we digawe nyukuran buuk rukala. Harita rada lila lantaran motong hati-hati. Meni didangdak dengdek bari dipapantes ngarah bener. Cing aca deui euy. Sebenerna jiga namina mah lantaran meunang ngatur sahade-hade euy. Moal gagal jiga mah euy. Cik sileunyai bari neuteup kana sirah rukala. Nu buukna geus beuki ponok wae. Awas ya mun bohong. Alah, aing mah maneh kudu tanggung jawab sia, mun buuk dewek dipotong nepi ka ponok bakal cilaka euy, bisa-bisa gunul atuh. Rukala ngaca deui panon molohok kana kaca eunteung. Sirah dangdak dengdek naksir buuk barang geus sidik rukala meni kerung rada baeun. Lah, teu beresnya euy maneh malah. Masih kana dengdek euy kumari manehnya. Nyukuran teu make polo teuing. Buuk dewek jingjet kieu ye, nu ponokna digunta-ganti nu tadi panjang teuing jadi ponok teuing. Angre ponok sabeulah. Lah kumaha geus kieu euy? Mani tanggung jawab eta teh sia. Buuk dewek hampir gundul ya. Wah manya euy apan beres buuk teh. Salah meureun panon maneh mah. Cek dewek mah beres ieu teh, teh nu dengdek. Sileunya embung narima kasalahan. Najan nya ge dengdek keukeuh we disebut beres. Geus beres podo sero sia. Sepuku buuk dewek jingjet ieu. Sok benerkeun euy. Mara beres nyukuranan atuh. Ulah bari cingogo atuh maneh mah kudu nangtung. Dewek rek bari dina korsi. Ulah kieu ya, goreng ya. Rukala baeujung nangtung terus nyokot deui ka korsi. Sileunya ngajanteng bari molohok kanu nyokot korsi. Dari pikiran manehna mah naku yen pagawean teh teu bener. Teu kungsi lila rukala geus diuk deui dina korsi mung hanjak ka waktosna seueur.